Tuh, sing serius. Heuh anjing ge heula tuh. Molor atuh goblok mah kayak beunta. Subrek. Duh, si Tegia nek ka dieu mah kudu meuli heula udud ya. Soalna kana udud teh kos kana kareta. Anjing kos kana kareta. Salah. Hayu keneh mah eta awe ya. Heula heula. Nyengke heula luak liat nah heula. Ya bos, urang ngejongkok. Ya tong jauh TikTok gerak. Buka heula, buka heula. Anjing. Gitu. Anjing. Rumasa teh sama seuri. Eh sia budak mana? Gegedor teh sopan geus kana hulu aing eta kurang aduh. Teh santuy sia hirup teh goblok ah. Duh, Kang, hampura gitu niat mah kana panto ini jadi kena tarang, Kang. Hampura teh, Kang. Ya matak kayak mah ye. Tuluy kan. Ya, cicing heula gia. Cicing. Duh tolila teh seuri tua. Wah, ya atuh pan muntah ini. Hah? Urang ngomong heula. Heeh, ngomong heula. Besok urang mah ka jero. A few moments later. Nah, ini Kang, eueuh saya mah tuh simpen lah we sapuna mah. Ada beungeut ka aing kan. Sering tuh aku kayak gitu. Tukang tak apa? Tiraku aduh. Sok ingat-ingat lah pasti apalah. Salahnya duka sih kurang apa? Gak soalnya perkenalkan. Kang Beroy ya. Oh, Kang Berod. Apa mereka? Apa Kang Berod? Sah. Kang Berod anjing guys. Ya nggak sok, sing ngarokok cing nya. Aing perlu kene ya, ngukur teruskeun ya. Duh. Ampun, cangkeng nyeri sok kieu mah jang lah. Hoak aing. Aduh, tuh cek aing euy. Tuh, iya. Nyaan gitu wa. Aduh. Aduh, parah ini syuting teh euy, mun ieu aing berkorban mata tuh. Wayahna like teh subscribe ieu channel ieu demi kagetih kieu aduh. Baca. Ada anjing. Salah sebagai lain ya. Ulah aing pusing kok.